Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Kanca dangu sadayana, alhamdulillah. Dongeng pasasonten, insyaallah urang kereuyeuh deui. Keun wae ieu mah etang-etang bari moro. Mapag sasi saum nya. Diputerna pasasonten, urang bari ngabuburit. Mangga ah. Urang kereuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Sok ah kanca, madep. Kum. Ka kanca Abah, wargi-wargi Abah, sakuliah dunya. Nyanggakeun. Nur Ela. Yasana Bapak. Kak Soekarno. Mari teh kanca parantos dugi ka katempona teh siga anu embung padeuleu sabab tadi karapokeun hatena pating seredet tapi ari lila-lila manehna bareng ngareret riprok panon amprok ri beungeutna mani eceuy atuh pokwe Nur Elah nanya ah dugi ka dinyanya kanca mangga urang lajengkeun. Kang, abdi mah lumayan pisan. Sasarengan di nusuni sareng pameget saliwat. Nyaeta salira engkang. Numawi abdi teh hariwan. Sok sieun. Panyebut batur. Urang teh keur naonan. Padahal urang teh pankeur ngaso. Entas gelut nundung musuh anu binasa ka engkang. Numawi panuhun abdi mah. Engkang, calik teh kedah rada tebih. Ulah rek padu tuur. Bari abdi mendasok ngageter, rumaos teh pangarti. Dacan menak jurusna kumaha ngabela diri. Mun diserang jero ati, pet susah pisan nakisna. Margi henteu cara bedog katingali ngolebatna. Ari diserang ati mah. Sidik ngegerakna teh batin. Jauh-jauh ngageter we jantung teh ngadadak ratug. Hate nyereset sumeblak. Ceuk Nur Elah bari nguat-nguat maneh. Jang Rohman glenyu imut bari ngesedkeun tuurna. Sarta pok dih ngajawab. Nur Elah. Engkang mah ngiringan bae. Da panginten biasa na lalaki mah kudu ngelehan maneh, kudu ngayunkeun ka istri anu leres kahoyongna. Margi mun urang paantel sanaos ngan ukur tuur, eta teh awon kacida. Nyatu komo di tempat nu negla kieu. Utamina mah bilih katinggal ku batur. Nyetang tos we sarebeleun. Sanaos urang na raos. Nanging pamiwatur teu raoseun. Pan eta teh janten panyakit anu henteu dipiharep. Tah ayeuna engkang ngiseud da dapat tebih sakedik nya. Leres tuurna mah tebih. Tapi muga we hate urang beuki caket. Ieu teh mangrupi hiji kauntungan. Margi beuki jauh badan. Muga
beki sono karaosna. Engkang mau oleh ngantos jawaban anak Nur Ella. Karena usi hati engkang anu digarut tos kedal. Nur Ella, engkang teh, micinta Nur. Gelenyuk Nur Ella imut sarta meremkeun panona. Mana sakakara ngadenge kecap anu kitu. Matak bingung ngajawabna. Ari brai manehna beunta. Gancang we ngawalon nyoba-nyoba sugan bener. Engkang. Engkang. Abdi teh ngaraos bingah nguping ka sauran engkang. Margina nepean pisan. Sidik abdi mah hirup di leuweung. Namean dongkap ka kota. Abdi tuna pangalaman kedah kumaha ngawalerna. Teu tiasa ngatur bahasa engkang. Teu tiasa ngebrehkeun hate nu lemes. Anu teu katara. Upami engkang hawatos ka abdi. Nu name dongkap. Saena mah kieu bae engkang. Perkawis soal cinta mah. Saya nak tong dikedalkan. Urang simpen wajar hati. Guar nama hangke baik. Upami abdi tos hasil ngebuktikan inung bapak. Mari upami teu hasil. Percuma. Tegaduh wali. Nu kedah nikahkan abdi. Nur Ella. Cek Jang Rohman pikawatirin. Sarta pok neruskan di omong nak. Kungkang. Kahartos pisan salira teh gaduh maksad ngayakinkeun inung bapak engkang mun ngahalang-halang da leres kedahna kitu anak kedah terang bapak anu jadi cukang lantaran ku melendang diri urang asalna ti inung bapak tapi disagigireun eta urang oge kedah apal yen umur beuki ngolotan. Rai tahun umur ngurangan. Nambahan soteh bilangan anak. Beki kolot, beki ropoh. Anu mawi, mengpengora. Kada gancang, nyiar jodoh. Kanggo manjang keturunan. Sugan pareng buka anak. Warahen inung bapana sangkan jadi jalma hade. Laku sinarang lampahna. Laras, laras kesauran engkang. Margi bilih kabujeng holotan. Ritus cekap mah, kedah enggal gaduh caroge. Abdi oge engkang, aya hate mah. Hayang gerak geruh batur. Atuh nu janten istri, dina ngurus rumah tangga teh. Apan kamu anyarangan engkang-engkang, buah tuang nak, buah among nak. Nyakitu deui kulemna. Ngarah engkang, beraos nyanding. Ari mengah diri abdi mangkang. Upami disebat gelis. Hanyaka gelis di sisi. Kaluaran sisi leuweung. Nucakue mata keeng. Panonoban genderuwo. Narendang lain manusa. Tapi sato galak wungkul. Batur ulin isuk-isuk tengan saukur sarang lutung. Dari sore sarang monyet. Atuh, tayak pengajaran. Salianti gugun tayangan. Anu dialap teh, ngan saukur bisa luncat. Abdi tengar hos isin, kungkang lebih kacinta. Sanes babad, sanes tanding. Duh, Nur Ella ulah gitu atuh. Omat, omat. Tong ngapeskeun maneh bisi katuliskeun jurig. Margi da engkang oge. Ngartos salira teh istri binangkit. Kuhal eta teh engkang janten ka Bandang, hate teh keukeuh we. Mika hayang sanaos Nur Ella nolak. Engkang bade sabar we, teu ayeuna sugan jaga. Kacinta engkang dijawab laksana kapiduriat. Ay, Nur Ella,
buah-buah mama ajengan nuju ngantosannya. Urang wih weh lah tuyu. Cek Jang Rohman bari neuteup. Ini kan bae abdi mah Kang. Jawab Nur Elah bari jungnang tung. Sanggeus dua nana narangtung, reos baralik ninggalkeun eta tempat. Kanca dangu sadayana, bada lohor harita teh panon poe geus mimiti mengok ngulon. Matak geunah nureureuh anu tas ripuh usaha, boh daragang, boh tarani, nyakitu deui nu digarawe. Pada marepes kesangna, malah mun urang ngaret kasalah sahiji tepas. Breh ajengan Junaedi harita teh keur ngabaheuhay, siga ngareureuhkeun cape sarta lunga lengo we siga aya nu ditempo. Teu lila rongheap datang dua jelema nyampeurkeun. Sioreng geuning Nur Elah leumpah ngarendeng jeung Rohman. Siga jeung dulur we. Atuh ajengan teh ngahuleng heraneun kabina-bina. Nah si Rohman bet wawuh. Jeung deui sigana geus gulet pisan. Padahal kakarege panggih. Kitu pikirna ajengan. Barang Nur Elah geus tepi. Ku ajengan Junaedi harita gancang disambat. Datrangeun. Nur Elah teh anu ngawakilan Elah. Sabab tadi kumang Atma. Waktu disusulan tea anjeuna tos diwartosan. Dibawa ka mana Rohman tamu teh? Lain diburu-buru dibawa ka imah. Yap, gelis kadieu. Saur ajengan Junaedi bari menerkeun samakna. Sorongkrong Nur Elah munjungan sarta gek manehna diuk. Nyakitu deui Jang Rohman, gek diuk gigireunana. Manehna teu ngajawab. Ditanya ku uana teh. Siga nu rumah sasalah. Mama waheula Nur Elah. Kunaon Rohman. Betengah waro. Ari eta baju. Kunaon deh. Pinuh ku getih. Saur mama ajengan Junaedi. Nanya deh. Gelut mama. Jawab Jang Rohman bari ngeluk. Wet, gelut. Ya pantes atuh eleh meureunnya. Gelut na oge. Da, eta geuning eta pak getih dina baju. Eta jeung beungeut di mani barengep. Eleh atawa meunang. Ceuk ajengan Junaedi bari neuteup. Kawon mama. Jawab Jang Rohman. Hampir teka denge. Syukur we. Syukur. Ari eleh mah. Ngerah untuk gelut deui. Wah itu teh marbut kena naon atuh. Teh marbut kena naon mama. Wah. Nah aya gelut tepu puguh. Pira ku gelut tepu puguh nur parbut kena na. Tapang nak tepi ka gelut teh. Tanpa sabab gitu. Kemana ayo na? Babaturan gelut teh. Tos lalumpat mama. Ari nu hiji mah palit di Citarum. Jawab Jang Rohman bari ngaret ka Nur Elah.
Hari hidup anaking ngiring gelut deh. Saur ajengan Junaedi malik netep ka Nur Ela. Nur Ela henteu ngajawab kalah ngeluk we semua era. Lantaran manehna ngarti ajengan Junaedi teh henteu resep kana gelut. Buktina Rohman eleh teh kalah nyebut-nyebut syukur. Nusaurna ditungtungan. Lamun eleh waktu ieu jadi moal gelut deui. Dipikir dibulak-balik kecap Mama Junaedi teh. Pang teresep gelut teh. Naha teu bisaeun menca? Atawa anjeunna bisa tapi pangartina handap. Sabab lamun teu bisa piraku aya muridna nyaeta Den Rahmat. Malah mah jeung si Maja anu waktu kamari kumanehna geus ragrag dina tengah pakalangan. Lamun sik dipikir-pikir atuh ajengan Junaedi teh mun dibanding jeung Bah Suma tetela luhur Bah Suma. Buktina ayeuna pisan kabeh muridna ajengan kumanehna geus rarubuh. Malah boa ajengan oge mun patelak jeung manehna boa-boa ragrag. Laras mamha henteu lepat. Abdi oge ngiring gelut. Margi hawatos ka putra. Katawisna teh gelutna meni ripuh. Malah marek dipapeg ku batu curi anu seukeut. Perang badai habok pisan musuh teku abdi ditajong. Serta batur nage meceleng atau gerwe gelut serang abdi. Tapi ayah hibar mama musuh teku kabur tewaniun. Margi gegedugna palid. Jawab Nur Ela beri netep kajengan. Nya mama gak hatur kenuhun. Hidup. Atos ngabelaan kapun anak anu bodoh. Anu teu aya kabisa, taya pau tukang gelut. Nya syukur bae dibelaan kitu kersaning nu agung. Nya rupina kedah salamet bisa katulung ku hidep. Mung anu janten heran teh. Eta ku teu puguh pasalna bae. Cing, cobi atuh terangkeun. Sugan hidup mah uninga. Naon anu jadi pasal dugi ka kajantenan kitu teh. Gelenyuk Nur Ela imut ret ngareret ka Jang Rohman. Tidinya teras we ngawalon. Amugi mama uninga. Ari nu janten margi pangna dugi ka tari gelut teh. Aya lalaki tiluan gaweana teh nuturun-turun ka abdi. Malah mati kotak hene. Padahal ku abdi tatus diwarah. Anu saurang mati susut tina irung bijil getih. Bongantos wantun culudur. Barang solongkrong teh. Leungeun arek nyabak. Ku abdi digancang wedi usap. Tayohna ari lalaki. Manina teh ukurek nyabak. Ku sakali ngusap oge. Manina teh mani nyolontod. Sata terhaswe nyum aspal. Getih bijil, tina irung, kaciri awar-awaran, serta taya di daya. Ku batu nuta di sarangke, duka di bawah kamana. Hari abdi, hari tata enggal we wangsul. Hari jol ke rumah makan, didinya tetos nyampak mang atma. Maksudna mah, ngangkir neng elah. Namung anjeunna teu sumping, nyangga wakilkeun ka abdi. Kanggo ngadeus ka mama. Nanging aya-aya bae geuning sajroning di perjalanan teh. Lalaki anu tiluan teh nutur-nutur wae ka abdi. Tungtungna mah geur bae gelut. Bari maranehna ti heula anu nyerang ka Kang Rohman. Tah kitu mama margina mah. Mugi mama ngahapunten. Pilih laku lampa abdi. Entu sapa godos. Sarang mama. Abdi teh kapaksa we. Wah gelutna. Maksad mah nulung. Wah dongkapna ka dieu teh sakadar nu ngawakilan.
merasakan tenan bae abdi teh bari tumaros. Namawi mama ngangkir neng Elah teh aya pikir saya naon. Cek Nur Elah ngahajawe nyebutna ka indungna teh neng Elah. Maksudna hayang nyahoeun nu sabenerna. Pang tepi ka indungna disaur alatan manehanana. Ajengan Junaidi teh siga nu bungaheun pisan. Ngadangukeun pisaur Nur Elah anu sakitu jentrena. Atuh, pok di ngawaler. Sorana mani gumencrang. Tanda sepuh luhung elmu jembar seueur pangabisa. Dah. Syukur bae anaking. Ayeuna hidep nu sumping. Sanaos teu neng Elah anu memang diangkir ku mama. Nya teu sawios diwakilan ku hidep ge. Mama teh sugema pisan. Dan teu aya bentenna. Boh neng Elah atanapi hidep. Anu sumping ka dieu teh. Ah, teu ngaganggu. Tengah ganggu maksad mama. Ari nu dimpi maksad mah. Pang anjeuna disaur teh. Mama teh sejatuh maros. Margi. Aya pasualan. Anu matak penasaran. Anu kasaksiku umum. Dina waktos. Mang maja ngalawan hidep. Aya nu katingali. Anu ngagoncangkeun rasa tepi ka tepuh cabak. Sarerea teh tingharluk we hayang naros ka Neng Elah tina pasal diri hidap. Numatak ayeuna syukur, syukur geuning hidap anu sumping. Jadi mama teh bisa langsung we naroskeun ka hidap. Ka diri hidap pribadi henteu naroskeun ka Neng Elah. Janten tantos jajawabanana teh langkung jelas sabab ti jenisna pisan tantos gampil ka hartosna namung samemehna mama naros mama teh menta dihampura heula wireh geus kumawantun tumaros ka diri hidap ari pangna. Mama bade tumaros teh margi dipentan tulung ku Den Rahmat. Anu kacida goncangna kasengstrem ku diri hidap. Hoyong engal-engal terang. Dah anu kedah maluruh nya diri mama sorangan. Cek ajengan Junaidi. Bade naroskeun naon mama? Yob Nur Elah hayang geura ngadengekeun naon anu disebut ngagoncangkeun ka sararea teh. Kieu anaking. Saur ajengan Junaidi bari ngerutkeun heula halisna sarta pok neruskeun omonganana. Aye Den Rahmat teh galang layung geringna teh ulasan taun. Kaedanan ku putrana anu waktu orokeneh. Agus kenging cocobi ti Gusti. Murang kali teh dipaling. Ari anu maling nama. Sanos ayeuna pisan. Masih tetep. Can kapanggih. Ari tate Den Rahmat udur. Dirawat di rumah sakit. Kasangsrem pedah ramana. Maot dadak-dadakan. Wireh. Kadongkapan Jepang anu naroskeun Den Rahmat. Atuh ramana Den Rahmat reueuseun. Reueuseun ka bina-bina. Margi anjeunna teh uningaeun. Yen Den Rahmat teh boga dosa. Geus nekad kumawantun mawa kabur ka bogohna anu jenenganana Deng Elah. Malah harita teh geus kawin. Serta atas kekandungan. Kujalan lepat paham. Penyawat Ramana Den Rahmat. Tindak bakating kurewas. Dugi kamawat napisan. Atuh Den Rahmat teh.
nyabrak we, udur repot pisan, dirawat di rumah sakit. Tapi kersana pangeran, harita teh rahmat diasut, ku istri pamana pisan, anu jenenganana Hadijah. Pajarkeun cenah diri Neng Elah teh ngajalankeun teu bener. Geus ngalakukeun serong ngijing sila ti salaki. Malah jeung adina pisan anu ngaran Den Rajak. Atuh, ngadenge kitu teh. Geringna Den Rahmat ripuh. Tambah ripuh malah katurug katutuh. Antuk nama bakating ku bingung. Jeung Neng Elah teh embung tepung. Dah, waktu Neng Elah babar. Anu merengaran orok teh. Nyemama bae sorangan. Ngahaja. Eta bayi teh ku mama diberengaran. Nyokot rasa ti bapana. Nyokot ngaran ti indungna. Jenenganana teh Nur Elah. Artina nur eta cahaya. Elah nyokot tina Allah. Jadi artina teh cahaya ilahi. Waktu orok dimandian. Kusimaja teh katingali cenah. Saksina aki jumadi. Malah jeng indung napisan. Aya tanda siga kilat dina pigelang pisan. Tah. Tanda eta teh hiji ciri. Ada mulai nusami. Jeng mual daekeun leungit. Sanajan tepi ka gede. Dina waktu kahuruan. Orok teh aya nu maok. Tepi kawalasna taun. Teu aya bubuka nana. Atu tang tu. Moalnya ho. Kuma rupana ayeuna. Tapi pikeuneangan mah. Tetela aya cirina nya eta sahiji tanda nu aya dina pigeulangna eta teh geus moal nyalahan orok anu dipilari kumaja teh katingali kaciri aya tandana waktu maja ngalawan diri hidep harita maja ripuh arek disabet beuheungna ku bedog anu tingkole nyai. Matak paur, matak risi, maja tetepi kaki ih, sarta panona meletet we, ningali leungeun nu ngadek. Barang breh teh, katingali dina pigeulang hideup teh, aya tanda siga kilat. Atuh, si maja teh ngagebeg, tina bakating kureuwas. Atena atoh jeung sieun. Atoh lantaran geus tegwe musuh. Musuh teh nu diteangan. Ari sieuna sok ingis. Manehna nemahan pati. Meureun moal bisa nerangkeun. Dah. Lantaran eta pisan. Mugi hidep ridho galih. Kersa balaka ka mama. Asal hidep teh ti mana. Sareng saha nyajenengan. Nyakitu deui ibu. Sareng Rama. Saha. Sareng urang mana. Mugi-mugi kayang widi. Upami hidup balaka. Iye rusiah kabuka. Dah gitu anak king. Maksud mama ngangkir Neng Elah teh. Bade naroskin asal muasalna diri hidup. Cukur be, ayeuna hidep pisan anu sumping. Saur Ajengan Junaedi nutup caritana. Thank you.
kanca dangu sadayana. Sajroning Nur Elah ngeluk ngadangukeun kersa ajengan anu jongjon nyarioskeun lalakon diri Den Rahmat sareng lalakon Neng Elah. Hatena maning ngarakacak tina bakatingna langsa ari ras kana nasibna mana goreng-goreng teuing teu puguh inung bapana. Itu lain, ieu lain. Atuh, mana anu bener? Ngadangukeun di dieu kieu, ngadangukeun di ditu kitu, siga patonggong-tonggong. Tungtungna henteu kaampeuh. Cipanon Nur Elah ngembeng. Manehna henteu ngajawab. Kudu mihak ka mana? Ka dieu ngarasa sieun, ka ditu ngarasa paur. Anu matak balam we, henteu daek ngawalon. Anaking, kunaon. Kunaon balem bae geulis. Saur ajengan Junaedi nanya deui. Nur Elah meni ngagebeg ditanya ku ajengan. Atuh gancang cengkat deui. Sarta pok bae ngajawab. Tapi waktu rek nyarita Cipanona ngagarendang. Kaciri siga nugeus beurat. Ngaborelak hayang murag. Buktina. Barang iceup teh curucuan doe. Cipanona bijil ngelembereh mapai pipi. Atuh, dina ngajawabna sorana teh dumareuda. Mama, kawadi mah teh kaabotan nana. Pilah kadar ge terus terang naon karugelan nana. Malah bejonten sae sangkan terang sadayana. Abdi terek maksa balaka. Mugi jantan perhatosan. Masta abdi teh pun Nur Elah. Ari jenengan pun bapa. Kakoncara ahli penca. Nyerbat nama Bahasuma. Mungpun biang atau suapat di telasan ku Den Rahmat. Ari jenengan pun biang teh. Saur pun bapa ma Elah. Padahukan dari abdi teh jauh. Jauh kan itu kadie. Cerah leweng luang liwung mama. Penonoban anak mau. Leweng ganggong, sima gonggong. Luar ya teh, satu galak. Ahi manusia, mana abdi wungkul, sarang murid nabah suma. Anu waniku melendang. Tesien kurang leweng. Anu sok ngakan jelemak. Anu sana jengna. Pangna jauh-jauh di jug-jug. Anggang-anggang di teang. Abdi teh. Sejak malu sepati kan ugus mayan inung. Ari ngarana teh Den Rahmat. Muridna hiji ajengan. Anu katelah Junaedi. Ku abdi teh. Pada dijorag. Pada ditagih hutangna. Kanyuk pati, bayar pati. Anu rek nagih teh anakna. Nyai, ieu pisan sim abdi. Isuk wani, sore wani. Moal inggis, manggih pati. Moal rempan, pegat nyawa. Nanging punten bae, mama ajengan. Ayeuna teh abdi tos terang. Lawan abdi gening mama. Abdi moal ngunghap campelat. Keun bae dongeng mah engke. Abdi teh hoyong terang weula. Nah leres nante. Den Rahmat teh ngabunuh Elah digugulkeun ku mama. Cobi. Cobi mah abdi wartosan. Kena terang memeh tarung. Jawab Nur Elah maksakeun maneh ngomong kitu. Ngadengi kecap Nur Elah. Anu ngangkrang dengan lawan. Kuajengan Junaedi kalah dibales ku imut. Semu nunyaheun pisan. Sarta gancang di walon. Siga nu teu geuneuk teu maleukmeuk. Sanajan geus dituding. Disebut ngagugulukeun nyeun onar Raja Pati. Anjeunna mah soleh bae. Malah sajroning ngawalon siga nu mapatahan.
Dedeh ting Nur Ella, pikeun mama ge nya kitu. Jeung hidup teh sapamadegan, hutang mah kudu dibayar. Abet bororah keur hirup. Sanajan mama geus maot ge, hutang mah kudu dibayar. Pangnaurkeun kudu hirup ti pihak pamili mama. Sarta kudu diikrarkeun pang mayarkeun hutang mama. Ngarah mama jadi hampang, henteu kaiket ku janji. Tapi hidup teh kada emut, anu kedah dibayar teh. Lamun mama gaduh hutang. Tapi lamun mama henteu mah, teu kenging dituding-tuding, eta teh lepat kacida. Lamun hidup nagih hutang ka jelema anu teu nganyuk, meureun disebut nage liur. Ari jalma anu liur, teu nyaho kaler kidul, teu nyaho bener salah, akalna teu dipake. Lamun teu ngagunakeun elmu, sinareng akalna, apan eta teh sapertos sato. Ayeuna ku hidup pikir, pajar ibu hidup teh maot, ditandasa ku den rahmat. Ari ngarana Neng Ella. Aku mama mah teu kaharti. Sabab nu ngaran Ella, yakin anak kukut mama. Anu ayeuna di wetan. Janjrekan diri hidup. Sarta muka rumah makan. Tah, ngaran Ella mah da eta. Anu nyaho sarerea. Datu aya deui Ella, sajaba istri den rahmat. Anu putrana teu aya. Duka dipaok usaha. Ngan yakin Ella mah aya. Tapi lamun teu mencog katerangan tibah suma, mama arek menta bukti. Di mana kuburan Ella nu pajarkeun di paehan. Ceuk rasa mama mah bohong. Bohong. Eta mah fitnah wungkul. Anu maksudna bah suma arek ngabinasa mama. Tapi nginjem pakarang ku ngagunakeun Nur Ella. Tah, kahartos anaking. Saur aja ngejunaedi, bari henteu weleh neuteup. Kahartos, kahartos mama. Mengabdi teh kedah kumaha. Piraha kulah percaya kana omongan pun bapa. Ceuk Nur Ella dumareuda. Oh, geus tang tu bae anaking. Urang teh kudu percaya. Bet, boro-boro ka bapa. Sanaos kan sejen ge. Urang teh ulah cangcaya. Tapi urang kudu yakin bener jeung henteuna eta beja. Teraser sing hati-hati. Bisi eta beja teh beja palsu. Urang teh kade kudu sing tepi ka yakin. Sanajan cerita bapak, kurang teh tetep we kudu diuji. Nah bener, nante urang kudu boga syarat. Kira-kira syaratna teh tilu rupa. Kahiji, sing boga bukti. Kadua, sing aya saksi. Katiluna pangakuan. Lamun cumpon tilu syarat, kakara urang teh bisa nimbang-nimbang keur ngahukum. Jadi henteu sambarangan. Sabab ieu mah di kota benten jeung di jero leuweung nu teu aya aturanana. Nya pantes arek kitu oge. Saha anu kuat nya eta anu meunang. Kabeh kudu tunduk bae. Bener salah bah suma anu kawasa.
tapi di dia mah lain. Lamun hidup arek males, apan aya nu wajib, tinggal ngelaporkeun be. Engke oge kanyahoan, saha nu bener, saha nu salah. Kajen, kamana oge diusut, keur nu wajib mah moal sulit. Najan kudu asup pisan ka jero leuweung anu rumpil. Nu wajib mah teu kaberatan da puguh bawahanna, da puguh tugasna. Sanaos eta teh tempat bah suma. Tah, ayeuna diri mama nu ngawakilan rahmat, teu matak jadi kasusah pikeun ngusut diri hidep. Naha hidep teh anak saha? Sabab aya dua jalan anu bakal bisa muka. Rahasia anu geus lila henteu weleh kasimbutan. Sabab jelemana eueuh, eueuh anu mere katerangan. Ari ayeuna buncengis teh hidep siga mere jalan keur mecahkeun ieu soal. Leungitna anak Neng Ela. Jalan anu kahijina urang teh kudu ngahiji. Sabab ceuk pikiran mama, hidup teh putra den rahmat. Sabab aya bukti-bukti. Kahiji rupana hidup teh bet sarimbag jeung Neng Ela. Ari nu kaduana aya tanda dina leungeun nu sarupa siga kilat. Eta teh sarua pisan sareng putrana den rahmat. Ari anu katiluna ngarana sarua pisan pada disebut Nur Ela. Ari jalan nu kadua pikeun ngajelaskeunana. Urang datangan Bah Suma tuduh jalana mah hidep. Engke lamun geus patepung tang tu hidep oge terang. Saha nu salah, saha nu bener. Sarta diri hidep yakin nu jadi indung bapa teh anu sabenerna saha. Tah engke mah bisa kabuka. Tapi lamun teu ngariung, tangtuna ge silih salahkeun. Itu kitu ieu kieu. Pada-pada hayang bener be. Geus puguh anu bener tangtu hayang benerna teh. Malah anu salah oge keukeuh be hayang bener. Matak susah nu mariksa upama aya saksina. Tah, jadi panaros hidep nanyakeun ka diri mama, naha bener den rahmat teh geus ngabunuh ka Ela? Kumaha mah engke dijawab lamun geus tepung pajonghok. Sabab nu nanya na Bah Suma, dina ngajawabna ge kudu ka Bah Suma deui. Jadi usul ti mama mah ti ayeuna urang kumpul ngahiji ulah papisah. Dina hiji waktu alus, urang barang we indit ka Bah Suma. Dah kitu, kahartos anaking, cek ajengan Junaedi. Aduh kanca, cak. Icarita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Yuhanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Icarita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.